المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. Volumenya gede sekali. Hadirin jamaah yang mati. Sehingga iman tersebut kurang alhamdulillah sehingga pemirsa kita surah biasa berwajah sekaligus bersilaturahmi dan ada melaksanakan kegiatan sebagai umat Islam insyaallah salam Iya asbak kaya. Asbak soalnya penting geser. Hadirin rahimakumullah, kita jalan. Kerangu bi, kerangu. Berapa ya? Kalau maybe kalau bisa tapi alhamdulillah orang kami naik cantik. Yang sabar itu dan tidak kurang syukur bersama itu canggih syukur jadi kita harus sabar dan dibanding itu antara canggih ini kalau dengan canggih kalau guys sih malah yang canggih lah ya cara yang sabar yang mayor yang mereka bagus sendiri itu ngaji Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Ini nyerita dirinya nyerita dirinya wa takdir. Wa takdir al-aradin bikbil aradin yasuk. Wa takdir al-arad lan utawi ngira-ngira banda. Bikbil aradin ing dalam saben-saben nalika ya suku iku payah ya takdir wa yahudu lan kudu ya takdir ila mudawatil aswaqi maring mayang pirang-pirang pasar wa muradu dalika lan ngintip pokoknya mangkono arep patu biro bil waktil wudubi maka
dihitung ia nisab bil waktu wujubi dalam waktu walau ni waktu wujub akhirul hali iku akhir tepung tahun wakila yuta baru dijamihi dan dicatatkan apa yuta baru dan itu ia nisab dijamihi kelawan sakabeh hal wakila diteropai dan diucapkan rapat diteropai kalawan buku perorone hal para sahibi maka ingat saya kalau sahih inkana mal tijaroti lamun ana apa harta dagangan istarahu bidarohima iku tuku ya wong mal tijarot bidarohima awda daniro lawan gerang-gerang dirham atau gerang-gerang dinar wakalan nagdu disoban dan anak apa belanja disoban itu senesa kawam bihi ayatul waholi maka gara-gara ya si wong atau kuwima majul kuwima maka gara-gara ya malu tijarah bihi kalawan nagdu akhirul hawli ing akhir terbentak dan balagot kimatuh di soban kalamu temekah kimatuh apargane malu tijar di soban ing sani sob zakam maka ngecakatan dia si wong ing malu tijar wa illa in balagot wala maka ora walau kana rasul mali nagdan dalam anak apa pokok harta nagdan iku belanja walakin nahu dan tetapi ini rasul mal dunun disofi iku sandepe disofi kuwima maka dinregerga iya rasul mal binasi kalawan anda idol sofi kita sekawan sokai apa ada dari kalau hisni sebenarnya dari kayu para sohaj bukan nama tijarah atau hisni sampai dulu wajib pihak dan pihaknya dari tijarah yang sedangkan rubuh usril qimati itu sampai rapat perlu mereka amma anna rubul usri anapun satu zakat rubul usri itu saparapat perpuluh maka mah bilenak bayi maka iku maka kaya barangkang tetap di dalam belanja roh wa amma annahu laki mati bali anna hal muntubat lan alamun satu hune rubul usri laki mati saking rega Falianha maka sahiku maka karena satu nekimah al mundobatu iku kang den pelanggar apa ada kalikan sebenarnya dalil yang mangkono amma ana rukus Ibnu Hajarin sahabat Imam Ibnu Hajar wali anna Umar radhiyallahu anhu lan karena satu dari Sayyidina Umar begitu sahabat Sayyidina Umar qala iku mendika ya Sayyidina Umar liman jabi qulul uduma kari wong kang doleman al-rumah ing lawu yang lapat kawin wa addi zakata kawin harga sirah ing udum wa addi zakatahu lan nakaken sirah zakatahu ing zakat itu Rawi Syafi'i radhiyallahu anhu menceritakan ing anna Umar sahabat Syafi'i radhiyallahu anhu mungkin itu sapa Allah sakit wa mal sahsaini al khaliqain asarigaini bisuyu'i awil mujawiraini mujawaratal mujawiraini awil ahsasil khulata'i kama lisasil munfariqin
ini dan utai harta wong loro ini kan kecampuran sakarone aisari ka ini tegese sesakuton sakarone bisuyu ing kalawan sumarambah awil mujawiro ini atau kang nyanding sakarone mujawaratal malil wahidi kalawan nyanding harta kang sawiji al ashasil khulato yata pirang-pirang wong sawiji al khulato pirang-pirang kang nyampuraken kama lisasil mun balidi iku kaya harta wong sawiji kang narimangi sobi ing sob wal mukhraji lan kang den tokaken Bekoli sallallahu alaihi wasallam kerapan dika kang Nabi sallallahu alaihi wasallam lapan wala yujma'u baina mutafarriqin wal yufarraqu baina mujtami'in khasiyatas sadaqati ora dan kumpulaken baina mutafarriqin apa yang kang narima pisah wal yufarraqu lan ora den pisahaken apa yang antara kang narima kumpul khasiyata sadaqati karena wedi sedekah khasiyata latiha tegese karena wedi kedike sedekah al-kasratiha atau akeh sedekah idza kamulat surutul khiltati tatkala sampurna apa pirang-pirang syarat campuran biani takhoda marahun kalau niat narima tunggal marahun apa kandange wa masrahun lan panggonan nyampal wa mar'a lan panggonan ngangon wa fahlun lan panjan wa masrahun lan panggonan ngombe wa halibun lan wong kang meres wa mudin halbin lan panggonan meres wa bi angkana saksoni min ahli zakati lan kala ana saksoni sapa wong roro min ahli zakati saking ahli zakat wabi'an madol haulu min waktu kholatihim dan kalau minta lewat al haulu apa tepung tahun min waktu kholatihim min saking waktu nyampuraken karone sakson kita kanal ma'luf haulian kalau anak apa harta haulian itu kan bangsa tepung tahun Wabian kanal masyatani nisoban kamilan dan kalau nintahana al masyatani apa dengan loro nisoban ikut sensop kan sampurna awakulan nisobin atau kang dewikidik nisobin saking sanesop boleh ahadi iman nisobun lan digetar pada salah sawijine karone saksoni isobun utawi sanesop hadza bil mawasi hadza utawi iki bi anit takhoda marahud bil mawasi terting dalam gerang-gerang ingon-ingon wa amma bil mawasi Bismillahirrahmanirrahim masih menerangkan kita terakhir zakat yang adalah zakat mal zakat harta yang adalah kita dagang dan dagang karena dagang kita taklibul mal ya jerilhi ngagulangkeun ngabulak balik harta benda jual beli imah dipakai modalna barangna biasa terus kurang dijual menang beli kendi karena biasa tujuan ngarah kendi atau modal orang duit boga orang 10 juta bagi mulai bias terus jualan dia biasa ngarah untung itu adalah dagang setiap kita diniatan dagang gitu kita berarti orang terus kena itu adalah marzakawi harta benda anu wajib dijakakan nalika nyumpuran karena persyaratan atau dengan persyaratan itu dan ayat bidana
Namun dagang jeung emas ya. Ari emas mah nya kudu sanisob nya haul jadi kudu tamam sempurna nisab nanti mulai ngamilik sanisob waktu pembelian orang bulan Syawal saat nisab 80 gram eta terus ke Jakarta karena Syawal kahal bari kudu sempurna ulah coceng eta nu sanisob teh ya kudu utuh 80 bae di awal pembelian diulang milik sampai ke tahun harapna itu ngurangan 80 bari barangan eta bae itu kan ya padahal pertengahan tahun kurang laju bulan harap kurang tutup deui tah eta berarti holna putus jadi ke tahun harap eta itu wajib zakat dan sebabnya pertengahan tahun ada bulan Mulud kurang dijual sapal kajian bulan Roh tutup deui mah 85 wajib zakat antar makola masing-masing. Jadi itu sempurna untuk pol. Beda jeung zakat dagang. Hari zakat dagang mah memang kudu aya sanisob. Nisabna sarua 80 gram. Kadang-kadang duitna bae. Eta masalah 80 gram berarti sekian. Taya nisab ieu mata mujina teu kudu utuh dimulai prak dagang modalna kudu sanisob henteu atawa kurang ti sanisob terus barangna langsung melonjak menyampaikan sanisob dina pertengahan tahun itu perhitunganna dina dagang mah itu asal akhir tahun aya sanisob zakat nah keluar zakatna lamun dia sanisob kita wajib zakat jadi carana jadi di dagang mah itu uji modal sani seperti kajian modal lah umpamana dengan 10 juta kita kan kan 10 juta terus sebagai dagang per akhir tahun sampai 100 juta ini sobat nah berarti akhir tahun jadi berarti modal dan keuntungan tadi hijikeun lah ya hijikeun di akhir tahun ulah modal lagi 10 juta ya wajib zakat dibayar kalau hitungan nanti jadi hijikeun dagang aya sanisob zakat layak jadi teruji modal rek ide rek politik yang penting asal terus kurang pakai dagang dalam akhir tahun nyampe sanisob zakatan teu nyampe di sana itu zakat contoh anu modalna paribasa 80 gram dia mah lalu 1 juta 1 gramna ya 80 atau 800 8 berarti 64 juta pakai modal kurang kan sanisob pas akhir tahun itu ambruk usaha ya dengan ayat di total jadi barang 10 juta itu wajib zakat nah mungkin akhir tahun dagang setiap akhir tahun aya sanisob duit nu aya duit luar asal siap mana bayar kalau biasa negara resiko di kampung begitu tempat apa mulai kita berani ngutang ya kalau di warung nggak ambruk lah begitu doang di warung turun nggak bang? Tuh, nung buka utang turun dan bayar. Taram deh ke warung batu, utang dulu ya. Ambil deh. Lain sama juga ya. Nah, karena ya. Neswalayu tabaru andi sobu illa akhirul hauli tadi masalah dagang mah dihitung nanti akhir tahun. Lantaran lianal wujuba ya ta'aqubul qimah labil air lantaran kewajiban dia masalah nisab dagang mah patalina jeung harga lain jeung barang patalina barang kontak asal akhir tahun di kalau orang sedikit menggunakan aya 80 gram eta wajib zakat lain kita barang watidul arodi pikul ladotin dalam sekira-kira anu barangna tiap orang setiap waktu ya suku itu orang payah kadang-kadang ibu suka jual dia itu ya keluar masuk kan eta keluar masuk mulai di waktu ini selebih cuma itu kan berabe tak namun di barangna iwayahju ila mudawatin aswa dia orang nggak butuhkan karena orang selalu orang di pasar bah tapi toko bah gitu
Wa muraqabati dzalika jeung selalu urang kudu bisi awas ieu. Aya leungit anu kumaha segala macam. Lamun kita barangna. Angkat tempuhan seolah-olah berartinya. Anu leungit umpamanya sare misan geus waktu dalam pertengahan eta tahun nya mantak lain barangna jadi eta mah. Saya tambah aya sakumaha bae akhir tahun mungkin lamun kana salah satu sawal itu malah seminggu di siap mulai perhitungan total kan ya itu tutup pula dan zeta terus pada berapa waktu ujung bahwa itu hal terus di dalam nisab dagang mah nyata itu nih waktu ujung waktu wajibnya nyata terusna akhir tahun asal akhir tahun lah ya sanesop berarti zakatan biasanya sempat wajib zakat keinginnya untuk kudu cara emas dimulai sawal sali sobat terus saya utuh barang mereka gitu kan ada kampung itu pak kemarin utuh baik jual keluar sedikit kalau beli di ini mulai untung kan berarti menunjukkan jual berapa wakila yutabaru bijamihi ngan aya ge cekil sarua nisab jaga di terus sakabeh awal dimulai awal sarua sana berarti cekil doin tetap anu kuakol anu kuatman wujina nisab eta dina akhir tahun perhitunganana aya sanisab jaga biasa sudah itu ngan aya ge cekil sarua pas emas berarti di awal kudu di awal orang dagang sampai dulu nyesel penuh. Wakilat diterobaihi cekil deh, cekil nyata asal ayah awal dan sanisop pertengahan menjadi uji di ujung dengan akhir tahun dan sanisop. Umpamanya ya awal itu orang sanisop orang pertengahan ambruk itu sabot itu mah pas akhir tahun akhir sanisop nah pada Jakarta dan cekil mah. Terus kembali karena kaul anu mutamad damah nyata urusan dina dagang mah ini sebenarnya nyata dina akhir tahun itu bahas mungkin asal akhir tahun aya sanesop teu muji modal mah rek beuleut rek kurang sanesop awalna rek aya sanesop muji asal akhir tahun aya sanesop merdeka zakat teh sanesop itu zakat kajian modalna ratus juta maknanya awal sawal malah dagang modalnya 100 juta pas akhir tahun sawal hareup atau mungkin 10 juta nah menjakatan itu jadi dagang Pala sahih geus lamun urang ngalaksanakeun kalau sahih ingkana mun tijaratu isra bidarahim lamun harta benda dagangan orang biasa dia belina ku dirham atau ku dinar itu mas perak laju bakalan nak ini soban laju duit natia dirham di dinarna aya sanesobun teh tangke qawama bihi akhir hawali maka eta biasana hargakeun dina akhir tahunna anak mas pun eta aya sa disebutkan nisab emas baik balagot kimatun nisab cakal namun barang di total barang lu pakai modalna tadi dia kita di emas di perak ya betul ngomongin emas kan emas perak kelar pakai modalna kita gitu jadi orang waktu biasa rupiah lamun nyampe ta pas akhir tahun kimatun nisaban harga eta barang dagangan nyampe kana sanisab zakah kita cakatan wa illa namun akhir tahun barang dikalkulasikeun dihargakeun karena modal karena pembelian jadi orang kulit ini surah mau rupiah adalah orang mau rupiah sih caranya itu berarti harga kita butuh Arab kembali itu perak jadi emas kalau rupiah mana anjing di kertas itu di mana orang dulu tanah nah ya tapi sah pakai belanja modal
terus dihargakeun eta lamun kana tadina lamun urang gitu kana dinar itu berarti aya 20 dinar tepatnya. Lamun perakna aya 200 dirham. Lamun urang mah itu rupiah ya. Sahargaeun teh dia 20 dinar eta 280 gram. Berarti mah juta urangnya. Lamun keur 8 kali 800 gram gunanya. Jadi 34 juta, tak aya 34 juta beta warung-warung ya. Bangsa warung mah jarang bernya, warung banyak orang lembur mah. Jadi bangsa sagen nyampe tah. Akhir tahun berasa nyampe eta pas-pasan eta semua. 34 juta ya pakai Jakarta. Teu nyampe mah teu. Kajian modalna tadi dia ratus juta sejabana pas akhir tahun dikalkulasikan di total ada barangna total seribu sekian busur segala rokok segala macam itu ya si jipo segala ayam kita lakukan itu pulaan ketinggalan kita segala macam dia sedang minyak jipo saya tinggalin itu kabeh eta pokona mah ieu tah. Total asa ieu sampai Jakarta. Itu ya. Sebab lantaran di Jakarta dagang mah lain barang. Itu ya. Lamun dagang jipo ya tahun panen jipo ieu. Jangan jipo. Barang ya. Walau kana Rasul Mali nakdan oleh kena wudu nun yusobi kuwa min nakda itu ala sahih pada dalika. Najul lamun pakai modalna deui dah, lamun pakai modalna sarua tadi emas perak lamun keur gitu atau duit kurangnya kan kurang sanisom. Nah, kurang sanisom. Jadi 10 juta, berarti sanisom nya atau itu 10 dinar sanisom. Tak tetap akhir tahun mah eta modalna pamana tadi 10 juta, 10 dinar. Tetap akhir tahun meta mungkin dagangan kurang tetap di total harga itu ya aya sanisom buntan teu lamun aya sanisom kita Jakarta di sanisom itu ya mencara gitu nah hijikeun modal jeung keuntungan pertengahan tahun kan kajian terus 10 juta umpamana aja kan teh sanisom nah eta modal terus modal poe orang bulan meningkat boleh gede terus pas akhir tahun nyampe 100 juta balik modal jadi jika ingin keuntungan 80 jadi iya 10 juta 100 juta ini kan lihat ulah di mah sini mah teh sani som sini mah tidak akan modal nanti iya baik sih 80 juta keuntungan hiji kan itu ya di ringan gitu katakan mah akhir tahun perhitungan anak namun ayah sani som Jakarta biasanya semua kita wajibu biha tijarati rubu usril qimati jadi kewajiban dina dagang dan Jakarta dikeluarkan Jakarta rubu usril qimah saperapat per puluh dina harga dan Surabaya bagi 40 ya hari pas nisob nama ima dikeluarkan resep nisob nama tadi dia 80 gram atau 20 dinar ini dikeluarkan sabaraha sarua aja emas rubul usri hari itu rubul usri barang langsung ini bagi 40 20 dinar bagi 40 berarti setengah dinar atau dalam graman 80 gram bagi 42 gram langsung barangnya ya. Hari mah rubul usri itu bagi 40 g atau harga lain barang sari ini di per 40 karena harga kedelana terus dihargakan dari itu ya seberapa 80 gram ayah atau 20 juta 24 juta under per gram 800 pokoknya karakternya di 40 di 40 ya bagi obat di 40 singkatan itu bagi 40 bahasa ya bahasa sekolah lain ya persen bahasa anak
Kesini masalah ini baik. Jadi saparapat per puluh tina harga eta barang dagangan sanes dihargakeun di total sampai ka sani sok teu aya 80 gramun sekarang sabaraha 800.000 800.000 kali 8 kali 8 24 juta tah geus 40 hasilna nah sanes 30 teh eta berarti dekat nah mungkin saja kan 5.000 kan terus kan itu banyak besar saya. Amma an-nahar kurusi pakama bin nakdaini. Anapun lamun keur dicakat tijarah eta ngujina saparapat per puluh berarti pakama bin nakdaini seperti eta emas perak. Rubur usri eta. Rubur usri nah paring gitu. Terus amanah lagi mati anapun di eta nisab tadi anu saparapat puluh mujina tina hargana lain tina barangna palain mun tobah. Lantaran ari harga mah bisa kurang beda jeung barangna mah barang dagangan kurang dijual lagi teu Pak beli di nu anyar deui nah ari harga mah gitu bae salah kurang di total bae ilat kaduana walina anu mantak dina zakatna eta hargana dina barang dagangan mah kaduana ilat kadua walina Umar radhiyallahu anhu antaran Sayyidina Umar Jaman baheula biasa perdagangan itu sebelum jaman baheula kerja. Qala liman yabi'ul udhum. Cek Sayyidina Umar ka jalma anu dagang sembako, bener sembako. Dan batur kaedo. Sembako jadi nya mangsa mina yang laut itu. Tah nu dagang sembako cek Sayyidina Umar kawinhu wa dizakat. Hargakeun ku anjeun eta sembako eta. Karena tadi dia dibelina pakai naon seneta pakai emas memperayakan emas karena guru orang mah pakai duit ya karena duit yang tetap dari dia sa 80 gram ya guru orang mah itu menjadi dinare tah hasil terus di regakeun terus dikalkulasikan kana hargana berduitnya nyampe sampai seperti itu nah karena kuat di zakat tahu kerak keluarkan zakat jadi kalau zakat mah nyita hargana lain barang mah pertama anu dagang sembako kita dihargakan dengan harganya itu berapa itu tak nyampe tanggal tak 20 dinar nyampe tanggal 80 gram namun duitnya nyampe tanggal 64 tahun kalau nyampe karakuan di zakat tahu keluar dan zakat berarti hendakkan bahwa dagang mah dan zakat eta lain barang situ dengan gula belum mana gula merah tepat kan tuh rasa toko agen gula merah dulu nya dari gula merah pakai tidak kakak eta paling bikin mobil orang gula merahnya tetap dia dibikin di mana apa sebenarnya bikin lah non eta zakat dina ada itu modal asal akhir tahun harga dasar harga dasar itu pembeliannya apa pembeliannya seperti berbeda ya harga jual beri jadi harga jual berarti jadi harga beli harga jual antara tos aja kayak untung lagi harga untung berharga jual tapi dia pembelian jadi itu 10.000 modalnya di rokok 10.000 dijual modalnya 15 berarti 15 berikut keuntungan kan tadi yang modal jadi keuntungan itu ya. Berarti harganya harga jual harga beli. Somalu sasainil khalitaini ay sarikaini bisuyui al mujawiraini
mujawaratul madil wahid ayu sasil qulatoi al asqasil qulatoi kama sasil mibari fi sobiul mufrad. Tapi orang usaha eta ya usaha bisa dina ieu maksudnya jarang dina hukuman nama itu. Ini masa ieu mah nu ngahijikeun barang jadi kalau menjadi usaha teh itu barangnya. Katakan sawa kan itu nama lamun urang dina dagang jadi peperangan atuh nyampe seniso ngan di dieu mah ya ngan dina masalah ngaran satu hewan penjataran kena wajib zakat, umbe, sapi, kebo, onta, ya. Taya orang lamun dihijikeun urang, babarangan teu naon. Ngan aya ringan, aya beratna, gitu ya. Lamun keur beratna ya, nalika urang boga duaan, umbe, boga 40 boga duaan, eta tahun itu dalam akhir tahun 40 wajib zakat eta. Eta berat dan sebabna eta 40 pan boga duaan berarti 20 sewam atau di sini 10 20 pantasan kena wajib zakat. Itu karak 40 karak 70 karak 20 mah geus lantaran dihijikeun jadi 40 boga duaan. Nah, eta wajib zakat eta dina segi beratna. Itu nya dina segi beratna. Laju dina ringeunna ya dina ringan. Dina kali itu udah 80 keduaan 80. Eta panjakatan hiji beringan eta. Hiji bae Pak. Tapi lamun dari terbisi 40 boga si 40 hiji sewang di Jakarta. Jadi ringan aya beratna. Jadi urang paperangan eta dina urusan embe. Urusan dina embe atau kebo sapi tamakan dia wa mal saksoil khalitain harta boga duaan anu campur jengan dijikeun secara kira dengan dua orang imam bisuyu secara keseluruhan atau henteu terus atau lobaan lain duaan sapuluhan pamana ngahijikeun urang ieu 4 sewang beda 4 sewang jadi 40 eta setahun eta 40 wajib zakat eta tapi lamun terpisahan teh dihijikeun boranya ya kira-kira opat can kabat kan wajib zakat kan. Nah, tina segi beratna gitu. Tina segi beratna. Ya takamalisasi munfaridi harta benda dicampurkan itu seperti harta benda sorangan bae dina masalah nisabna. Altina jadi ya kajin urang boga duaan dina urusan be, kemudian urusan satu hewan, bebe lah contohna. Sapi. Lamun boga 20, kurang boga 20. Nah, mangge 20, manggu mar 20, eta sarua. Itu can wajib zakat, itu can wajib zakat. Tapi lamun dihijikeun mah cek dia mah urang hijikeun mah lah. Berangan sana urusan. Kayak ngamun segala macam, tenggat minum segala macam hijikeun ayo. Nah, dihijikeun setahun bae 40, atuh geus wajib zakat. Duaan eta 40 kan. Padahal bakar 20 sewang ya. Lamun itu dihijikeun dia mah teu wajib zakat. Dina segi beratna. Dina segi ringeunna tadi teh ya 80 lamun teu dihijikeun mah masing-masing zakat. Si boga 40 wajib zakat. Si boga 40 wajib berarti lantaran dihijikeun tetep hijikeun ya Pak. Zakat nama eta teh segi. Lekol sallallahu alaihi wasallam mulai mau bina mutafarriqin wala yufarraqu bina muntamiin qasata sadaqah ay qasata qillatiha aw qataratiha. Majikan Rasul lemetak seperti harta benda saurang bae tadi dina nisabna barang anu dikumpul dihijikeun tadi dia dina urusan mingguan sasatuan. Cekan Rasul aya juma'u bina mutafarriqin ulah dihijikeun antara anu terpisah jeung ulah dipisahkeun antara anu hiji cara ngajakatkeunna khosiyata sedekah karena sieun urang keburu zakat aya khosiyata qillati aqatritiha urang sieun diberi naon zakatna saeutik atau loba zakatna
ulah kudu rempan kesina mah lantaran tadi dia di tengah hijikeun mah untuk kudu riba kadang-kadang ringan gitu nya kadang-kadang berat keringan tadi dia nalika boga duaan dia boga 80 ringan jangan naik itu ya dan hiji bae 80 biasanya tapi lamun teu dihijikeun tadi dia dipisahkeun bae ini 40 tetap dia wajib zakat kedua kan dihiji-hijinya laju kerberatna tadi itu ya sin keburu zakat itu kudu kitu lantaran berat nah tak cikan di Rasul jadi ulah sieun sebab dihijikeun gitu ya lantaran tadi itu ya aya dengan aya beratna keur beratna memang aya nalika ende kaboga duaan nyampe 40 dihijikeun teh wajib zakat keur beratna tapi ringan aya nah jadi zakatna saeutik mana keur boga 80 boga 120 itu hijikeun ya aturan mah tilu mah eta sia boga 40 sia boga 40 90 boga tiluan eta itu zakat tilu ya si 40 zakatan ini 40 zakatan ini 40 antar 20 itu tapi lantaran dihijikeun tapi boga tiluan umpamana zakatna hiji bae tah tina segi ringan Petan campuran gitu tidak kamu suruh khilthah bila mana sempurna persyaratannya berke mana yang ditakutna marahun seperti kandangna ngahiji tah eta gitu kan bukan kandang hiji sekarang lu tadi bukan duaan dia memang 40 hiji kan udah terpisah hiji kan ngaranna hiji gininya terus sama-sama tempat nyampalna di keluar ke kandang beri pakai bulan di lomba tanah eta kenehnya baheula di paling besar begitu tanah lapang Gomaraan tempat ngangona hiji itu pisah eta karek eta kena itu tadi teh aya dengan aya beratna tadi teh asal ieu terus sopahlun tah dina penjaluna lamun tukang lalakina teh tukang macakna karena beda ulah masing-masing ieu mah boga aing lagi geus hiji usaha bae tah maksudna gitu. Nah, apalagi macakna tah. Pacakna. Wa masrabun tempat minum beri kewahangan gimana. Ulah terpisah. Ini makan itu nih makan ini. Wa halibun lamun dina waktu meresna. Pas jelemahan meresna tak keneh saha eta mah gantian pokokna. Ulah lagi ieu mah cenah 20 mah aing nomor 10 sampai itu mah boga dua dan boga pisah dan bisa masing-masing. Gua mau halbi di tempat meresna lamun teh mah di mana tempat meres biasa khusus. Eta arak eta kena dari dia anu aya ringan aya bulat antara kos harta boga saurang di gitu asal tadi dia tempat kandangna hiji tempat nyampalna tempat ngangon terus pamacakna lalakina hiji terus jelema nu meresna sahabat eta mah bener saurang nek sahabat itu gantian penting saurang Pemojo halbin di tempat tadi dia pemerasaan nabian karena sasana min ahli sakati jeung deui eta budak tua nu ngahijikeun nanti ya eta ahli kana zakat berarti Islam barek ting saja pana manggejing eta na mukallaf terus wabi'an madul haulu min waqtil khalidati terus melewati kana masa haul setahun dimulai dihijikeun eta berarti ya terus melalui setahun di sawal ka sawal deui mana nyampe tadi dapat nah tadi 10 sewang ya orang air tahun nyampe ke 40 eta wajib zakat seperti zakat saurang eta keur tidak segi bulan aturan mah 40 dibagi dua paling 20 sewang maksudnya dan wajib zakat lah 20 sewang lantaran dihijikeun dari dia wajib zakat tidak segi kita bulan tidak segeringan nyampe terus nambah 40 sampai 120 Jakarta hiji dengan deui lamun teu dihijikeun mah eta kamu boga 40 itu sih zakat
Idza kana al-malu halian lamun wa bi anna al-hal min waqti idza kana al-malu halian bila mana harta bendana anu bangsa tanggung tahun embe tahun dimulai dihijikeun eta melewati masa setahun. Nah nyampe sanisab dari 40 minimal nya embe mah kurang embe wajib Jakarta keduaan teh eta keur bulan wis sudah percaya dia nak ini motor ge 40 bukan dua di Jakarta sebenarnya. Mau di kan geman air kena kan itu nah. Nalika lebah 80 mana itu tetap Jakarta hiji. Lamun dipisah mah tetap si hiji sih pan. Otak ringan ya. Gobian kanal masyatan ini soban kamilan jeung deui eta embekna atau kebokna nyampe sanisab sempurna pada sanisab mangga ieu 40 dihijikeun lah itu eta kusabuka sorangan 80 panetanya jadi 80 eta Jakarta atau kusabuka sorangan bae di mana 80 eta Jakarta embe hiji keneh ya tahun ieu dihijikeun 40 sewa ke tahun hareup kumaha jajan aya anakan nya 80 Jakarta berapa hiji lamun teu dihijikeun mah teu si Jakarta ya. Gitu. Aw aqalla min sabin waleh ini min sabun atawa nu saurang mah urang teh sanesab lumang jahit mah sadeng pemana ngan 30 ari anu mang umarna ka mang bakar aya 40 ya itu mah sanesab percaya kita dihijikeun mangga ini Jakarta berarti tetep baik di tahun harupna itu dina pas boga sorangan terus boga sorangan udah boga 70 itu dihijikeun ke Jakarta ya. Teta hadar bil mawasih, teta persyaratan-persyaratan tadi diantarana jadi kandangna kudu kahiji, tempat nyampangna bring kali kahiji. Eta dina urusan sampah hewan. Itu nya hewan kira mungkin urusan dagang, kira urusan dan bukanna tani, lak pare babarangan hiji jadi bahan itu mah persyaratannya. Lamun dia urusan lingkungan begitu mah eta aya dengan aya juga tenang teman itu hari siap mah misalnya kira eta mah ngahijikeun mah langsung pada sanisab mangga ieu 40 hijikeun ngan kita udah hareup aturan mah lamun teu dihijikeun pan ieu zakat hiji zakat dilantaran dihijikeun jadi 80 tahun harus umpamana jajan nambah 80 kan itu tetap Jakarta hiji ringan bukan ya. Wa amma fil masyarat bisaratu. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Azidan ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa taqdi lana biha jami'al hajat wa lana biha darajat wa tuballighuna biha hasanat Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna wa li sayyidina wa man kana wa Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma ij'alna lana awladana wa ahlana wa jama'atana min ahli al-rahmah wal khair wa la taj'alna waliyyahum min al-shaytan Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yash'uru illa anta la yastajabu ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه بسم الله آمين آمين.
Sa